Bismillahirrahmanirrahim. Kesahuran Imam Umar bin Maimun Ayat tilu golongan Jalma anu mual asub Kasawarga Tilu golongan jalma Anu eta jalma teh mual asub Kasawarga punya mana anutilluk teh anutilluk teh nya eta anuka hiji jalma anu nganye nyeri kandung bana sanajan eta jalma tukang ibadah tahajud salat hajat ibadah haji, ibadah umroh. Tapi mun eta jalma nganye nyeri kanu jadi indung bapak na, bari can hampura atau taubat. Maka eta jalma asup kanaraka. Tegesna jalma eta mual asup kasawarga. Nomor K2 Jalma numal asup kaswarga teh nya eta Jalma anu sok ngama yengke kana ngiinum arak Tegis nama ngama yengke Kan barang anu mantak ngawurken Lobak lu mantak ngawurken te diantarana arak. Anu mana ngiinum arak tehnya Mantak ngawurken mantak ngama boken anuuka dituna mantak hilang kana akal mantak ngalengitkenun kana kasadaran jalmak nu ngamayangke minum Arab tuluameh maut na pernah tobat maka eta jalmak mual asup kasawarga memberkati lu jalma anu tukang ngadu-ngadu tukang ngadu-ngadu teh loba jenis Nah ngan antara nanaima tukang ngadu-ngadu alias jalma anu bermuka dua bermuka dua teh lain berarti banget na aya 2 tapi ete jalma kasih amahmu Ngomong a, kasih b mah ngomong b, tegas nama eta jalma teh jadi perantara paseana dua jalma, te akurna dua golongan, te akurna dua kampung, dua desa, dua kecamatan, dua kabupaten, dua provinsi, bahkan dua negara. Inti nama diadukan. pun a nga gorengken si B kasih B nga gorengken sitah tak tilu golongan Jalma kasuran Imam Umar bin Maimun mual asub kassawarga teges nama asupkana Naraka mudah-mudahan orang sedayana dibihkan Tina tilu kelompok anu yil cekap والله اعلم بالصواب